Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Wa asda yu'adli shiqaqi bainahuma sahawalil firaqi. Wa asda arisa balikna nubiyata. Dumana teh nyaeta kamari nalika urang rek ngajima pamajikan teh teu pemanasan heula teu ocon heula teu dekap-dekap cumba-cumbu heula. Talamun ayeuna teu kitu yu adil sikok bakal ngadatangkeun eta sida sikok kana persulayaan bakal bacekcok cina. Jadi bisa jadi tah. Lamun rumah tangga pasea we, pasea jeung pamajikan. Oh mungkin ejaan pemanasan heula atuh kitu. Ngawaris kana papaseaan teh kitu teh. Tak kudu we eta teh bercumbu rayu bermesra berdekat berpelukan teretabis. Bayana rumah antara salaki pemajikan saha walil piroki sahihe sobat kola walil piroki kadang bikin pepegatan itu bisa menimbulkan cerai ila anna ityana zawji jajatahu min gori takdimi mula abatin yang saya setuna ayana ada tangana salaki kanu jadi pamajikanna kalawan tanpa ngaheulakeun mula'abah bermain-main dulu mula'abah teh ocon heula eureuy heula bermesra-mesra heula wala takbilin jeung teu dipildaan ku cuang cium ucap kecup roksan sama sekali awma takbilin pila enain atana pisar tanyum dina dua soca eta mujibunil pirokwa sikok bakal ngamistikin bikin pepegatan jeng ayana kete perceraian ngawaris cerai ngawaris pepegatan untuk atau non indah nah nya gengeun nah ari langsung di starter mah cek pamajikan cenah aing kahayangna teh itu dirayu heula urang teh dibelai heula ieu mah langsung porosotkeun langsung gejos ah teu romantis boga salaki teh wa wa mukhalafa nu mana teh sikok teh mukhalafa persulayaan jadi bakal loba beda boleh banget gitu tah walikauni walad jahilan gobian yang dari sini bakal ke ayana si budak teh bodoh tur belat berarti lamun dibalik kan bermain-main dahulu sebelum berjima itu ngawaris karena boga budak pinter saya. Sih lu mau bermain-main kayaknya si mama lu tidak gaul sini aku gauli. Hari kumaha we atuh berjuta langit berjuta bintang di langit hanya satu bercahaya berjuta wanita cantik hanya mamah aduh hanya istriku yang kucinta ya cie kembali sini teh ba'dal kublah wal mula abah eh mana jangan gue kama pinas ya sakamaha keterangan lainnya kitab an-nasihah paidatun waroda sawabun azimun geus kawarit ganjaran nu gede pimayati alahu binyati solihah kerjalma anu ngadatangan ahlina maksudna pamajikanna
kalawan niat anu soleh. Jadi lamun orang diniatan niat nu alus, samemeh orang rek ngaji mah pamajikan teh diantarana supaya bungaheun, supaya ya supaya mesra we resep. Eta gede cenah ganjaranna. Badal kublah wal mulabah sabada nyium jarang ayeuna amang amang. Wa Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkeun di Siti Aisyah radhiyallahu anha tos ngadu Siti Aisyah tos ngadu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana khoda biyadim ratihi yurawiduha kataballahu lahu hasanah, sing sajalma anu nyekel memegang leungeun pamajikanana yurawiduha bari ngarayu eta si man teh kaeta imroah bari dirayu pamajikan urang teh ya cepang leungeun asep terus dirayu. Aduh lamun si bebek nasi nyebut narek nasep angke. Ada si cantik ya si neng ni asal uki cantik ya hari ini. Wah itu raya. Asa cahayaan. Wah itu tu bunga huna teh. Kuat ajar tanah teh nate teh. Kata Allah hasanah maka Allah akan tuliskan kereta jama hasanatan di kausan. Nyepeng lengan pamajikan bari dirayu set kausan cari geblos kun oh, gede pisan dong ngabunuh Yahudi dong. Wa maha anu sayajim ngebakal ngerebul Allah teta jamat sayatan kena jika gorengan warofa lahu darujatan serang Allah bakal ngangkat teta jamat darujatan karena darajat. Nah kerek nyepeng bari ngarayu. Wain anakku kataballahu lahu asra hasanah, sing sajalma sing wain anakku ajeng lamun ngarangkul mendekap memeluk man kaita imro'ah kataballahu lahu asra hasanah mangkawal bakanuskin kereta man 10 kausan kereya ditangkep kak sete tirisnya modus sini ya 10 kausan set. Wa maha anhu asra syai'atin bakal ngelebur Allah kaitaman 10 kagorengan 10 kalusan dituliskin 10 kagorengan dipukus mata kapa majikan ka dia neng nawan iya udah hapus dosa cakupan warufa lahu asra darajat yang bakal ngangkan Allah kaitaman 10 darajat. Tambah dari lain kepalah kataballahu lawasin isrina sana sisa jaman nyium man kaita imro'ah maka Allah bakal nuliskan kereta jalma 10 kalusan terus dikecup pipi kananmu pipi kirimu cipeka cipiki alah eta 20 isrina sana 20 kalusan dituliskan kualah. Maksudnya teh Allah nulis ka malaikat, malaikat nulis tukang nulis amal. Wa maha anu isina sayyi'ah sareng Allah bakal ngarebut teh tajam teh 20 kagorengan. Wa rafa'nahu isrina darajah sareng Allah bakal ngangkatkeun kereta jalma teh 20 derajat. Wah, geus naik deui sep ye. Timiti tadi hiji 10 geus 20. Wain ataha jeung lamun ngajina itu man ka imro'ah kana lahu khairum minad dunya wa ma fiha mangka eta ayeuna si jauh teh bakal libere mangka eta ayeuna kitu ngadatang eta teh kereta jauh kereta man teh leuwih alus tinimang dunya jeung sausina yeah. Kitu hansip ngetak separi bahasa ibadah nungguna ibadah nungguna hah tuh lebih baik dari dunia seisinya pokoknya mah dunia teh asal urang batu mawon prak. Wani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man jatahu kataballahu lahu isina hasanah sing sajama nu ayeuna heureuy guyon bermain-main
yang pamajikan nak mengkalau bakal nuliskan 20 kalusan. Wa maha anu isina syariah sarang Allah bakal nalabut teta man 20 kagorengan. Paita akhoda biadiha kataballahu arba'ina hasanah dimana-mana nyakas iman karena lengena imro'ah maka Allah bakal nuliskan kereta man 40 kalusan. Wa maha anu arba'ina syariah jeng Allah bakal nalabut 40 kagorengan. Tus 20 lamun naon tah amun hareu Jepang cenalengan cenah di selain 40 kalusan ditulis 40 kagorengan de hapus Baida qabala kataballahu la sitina sana di mana-mana nyium man ka imro'ah maksudna salaki ka pamajikanna maka Allah bakal nuliskan kereta mante 60 kalusan wa maha anhu sitina sayajin Allah bakal ngebur kereta mante 60 kagorengan paida sobah katab Allah lau mi'ataw wa isrina hasana maka Allah mengaji ma'man ka imro'ah maka Allah bakal nuliskan kereta man mi'atan 100 wa isrina sarang 20 120 kalusan pamahanu mi'ah wa isina saya aja makan lebur 120 kagorengan paidak tasala mangka di mana-mana adus atas iman nadallahul malaikah mangka Allah bakal sesauran ke para malaikat ayat klub idul Allah unduru ila abdi tempah kuarajin malaikat tahamba kawna yaktasilu pin khawfi yaktasilu atasi ayana gitu abdi teh adus min khopi tina arah-arah sian ku kaula ya tayakun ngayakinkan abdi anisai suna kaula teta robbahu pangeran si abid ishadu nyaksikan arah yang kabeh malaikat alayaka kaula bi anikor gopartu lahu say suna kaula nyata-nyata nampura kaula ikan dosana yata si abid tuh cina tempo hamba urang kat pidahu Allah pat kaki itu tah disapa teman langsung mah nya eta teh sieun cenah yakin boga pangeran urang naha pan urang nu nitah kitu teh lamun boga hadas gede kudu mani kan das leutik kudu wudu kitu teh tah cenah nurutkeun ka kaula teh yakin matak geus lah diampura cenah saksikeun kumaha kabeh dosana tah wah mantap teh yang ngeuna jadi hampura ih gawe ngeuna pamaya jilma uminhu tepati-pati ngocor naon alma ucai minhu teta abid ala syaratin kana hiji buuk ila kataballahu lahu biha hasana intang ti Allah bakal nuliskeun kereta si abid biha sabab syarat hasanatan kana hiji kalisa pun asep sapa temen tuh ya adus tah ulah pan sunatna ulah deui ya sep ulah di lap entep keneh sina ngecelakan tah lamun kena karena hiji cai kan hiji buuk tah eta teh dijieun ku Allah ayana hiji kalisan lamunna hadis lain mah kecelakan tetesan tina cai adus dijieun malaikat anu pangmentakeun pangampura. Tegel sina kelam geus teu ieu kakara. Mun geus mana atep we sina ieu ulah dielak. Singke marane. Dijieun malaikat, matak malaikat mah loba tibatan manusia. Heula teh ieu lamun ti jadi jelema wae sabar kecelakaan. Kalangan dunia dan Eropa. Wapi si Pak Isyur, nak kita si Pak Isyur, ni Nabi SAW. Nampi di kanjeng Nabi Muhammad SAW annahu qala. Saya suna kanjeng Nabi berapa? In ahodat almaratu di mana mana awewe ahodat ngalap. Pisani jauh jihad dina tingkah salakina mar'ah
mencek urang mamun awewe dandan keur salaki awat tajayanat atanapi berhias dandan cek urang mah mempersiapkan diri keur salaki kuat ka dandan turidu bidalika ngarepkeun ngamaksud eta marah bidalika ku itu tajayanat teh bidahu kana kariduan jawaj kitu sok teh supaya dipikir ku salaki na di imah teh ih mani kuat kasara rengit dilipen pokona mah cantik ke ku persembahkan kecantikanku untukmu wahai suamiku wala bari bukakeun saya tikin kata balang wasanatin maka Allah bakal nuliskeun keur eta mar'ah hasanatin pirang-pirang kalusan pirang-pirang kalusan. Jadi ketika awewe ngamu mulai dili make pakaian alus dandan make naon wae supaya ayeuna salaki reset tah eta teh dituliskeun kalusan tak kudu daek dandan awewe diganjar kitu dandan jadi mah dandan ajeun dandan rek kawanangan rek ayeuna naik ojek seni teh keur si tukang ojek ka meuna teh ari salaki mah bau dapur bau durukan paribasa wa maha anha asu sayyati Allah bakal ngarebur di atawi 10 kagorengan warfa laha qadra qadraha jeung Allah bakal ngangkat kana martabat anapi darajatna eta wae darajatin kana pirang-pirang darajat geuning nyerang eta tuliskeun pirang-pirang ayeuna kalusan 10 kagorengan dihapus darajat diangkat paida dah mangka di mana-mana nyeuran kata nabi ngajak jauj kaeta jaujah kata nabi kana kamar ah patoat hatras eta turut eta marah kaeta jauj teh sumaha malatras hamil panayana dikeureuh mah lila-lila jadi bareuh. Tuh ieu ayeuna hamil minhu tina sabab pagawean jawa kana laha mislu ajis saim alqaim kana kabuktosan laha eta mar'ah tanapi jawajah teh naon mislu ajis saim umpamana ganjaran jalma nu puasa alqaim teh meureun alqaim anu ayeuna sok udang peuting ibadah fisabilillah di jalan Allah. Awewe reuneuh kusabab digawean ku salaki ganjaranana jiga ganjaran jalma nu puasa anu tahajud qiyamulail tipeuting. Otak awewe mah dibabarikeun ku Allah teh jalan-jalan surga teh. Ngan aya aneh. Anehna tina riwayat hadis-hadis justru seueur ahli neraka teh awewe. Eueuh deui nu jadi alasan kulantaran teu taat kana jadi salaki. Berarti taat ka jadi salaki teh eta merupakan hese digana teh. Jadi ini tina hadis sabaraha kitu. Matak berbahagialah ketika orang menangkan pamajikan saleha. Pain ahodaha atolku maka lamun ngalap kait temar anon atolku teh getih pas ngelahirkan karena teh getih tolku terus siapa ngelahirkan tah karena lah habikuli tolkin mangka kabuktosan kereta marah ku setiap getih anu kaluar tah getih nyeri teh pas ngelahirkan aman ita korok kebatan mu'minah seperti jalma anu memerdekakan hiji ayana budak anu mu'min. Oh nyeri cinahe nyeri nage di ganja ganjarana jika jalma memerdekakan budak lamuku zaman ayana wae baheula geus mahal kamu zaman ayana
Ayeuna mah da eueuh di urang. Harga jelema 100 juta tah. Pain wadoat mangka lamun ngalahirkeun we, singkat carita eta si Marah teh. Bro we oi oi oi. Lam ya lam. Lam yuk lam. Qadru ajriha lam ya lam. Lam ya lam qadru ajriha illallah. Mangka moal apal kana kadar ganjaran eta marah lintang ti saha Allah. Ngalahirkeun lah gede we geus ganjaranna geus mau bisa ngitung urang. Allah nu mau ninga bakal ku gedena ganjaran. Mata ka pamaikan wayahna kitu suketo mah anu geus cageun urang nyeun deui. Mata anjing anu loba cina budakna meureudah make eta jurus kitu. Ari kan mau gawe ari gawe di sasamping heula tu bari merosot keneh tinggal singkangkeun bade nu hayang teh. Alah. Kayarana gede. Wa kana laha bi kulli masatin musatin min radoa min radoati waladiha kaitki asyari riqab. Sareng kabuktosan keur eta awewe ku setiap kemotan nyot-nyotan 100 juta budak teh we disusuan tah sanyotna tina nyusuan jadi budak na eta awewe teh eta kait ki isir ku saperti ngamerdekakeun 10 budak sanyot atau sanyot kalau nyot-nyot-nyot tebari eta kalikeun kali 10 encan bapakna ti ka tungkung parbut buat keperbut iya macam belah bapak budakna ada halingkun pindah kan belah kenca budakna halingkun aku sekan hanap pain putih memang kalamu naena disape tawalar pasok disape disape teh diporotan disape teh nyusu pada lama sok kubatra wali kan itu teh kan 2 tahunan lah 2 tahunan kudu ayana mesti sape ulah nepikun kong SD masih kan nyusu 2 tahun mulai deureun nyusu biasana kolot lama si pandel susuna kubatra wali maksudnya supaya pas ngemot pahit antukna jadi kapok kan mungkin batrawan kuah carana wah eta teh ulah salah ngamukna teh kabeh kayak gitu curiga atuh biasa nyusu itu dibere jarak tapi da mali lah jarak mimingan ge poho eta nu diat maka bakal diundang eta si Marah aya sasaweran kieu ya Allah. Istani fil amala gawe mimitian anjeun al amala kana aman qad ghafaro laki mamado Allah tos ngampura pikeun anjeun awe dosa nu geus ayeuna liwat mun pikeun ka ayeuna diporotanana tah cek Allah geus cenah ente malah amal anyar deui mun geus gede pisan cenah diampura dosa. Kalau tanya satu, ngadu si tanya salah. Kod akton nisa khairon kasiron. Yakti sesungguhna Allah teh nyata-nyata tos masihan ka wanita-wanita teh kasayan seueur. Seueur pisan cina kasayan ti Allah cina kerawat. Pamalakum masaro rijal aku naon. Keraranjen kabe wahai golongan laki-laki. Ha sia. Ayo mencina kami mengena sanyot tak perlu ngabarekakan canu lain ah cina deket ke surga cing cina laki ah cina hebat na. Padohikan nabi maka kajing nabi kumujeng suatu wassalam salam salam wakola ngadukan jen nabi ma min rojon cina tulah salah kami keboga kaunggulan yoyo cina lalaki ma mamin rojulin akhoda biadi jauh jati yurawiduha illa kataballahu lahu khomsah sana
tepati-pati hiji lalaki anu nyepeng ayeuna leungeun pamajikanana bari ayeuna ngarayu tintang ti Allah bakal nuliskeun 5 kalusan. Oh. Jadi pamajikan menang ganjaran, urang menang ganjaran. Mata mari kita perbanyak ganjaran secara heureuy. Fain anakoha pas wasana mangkala mengarangkul itu ayana jauh ke jauh-jauh atau napi rojul ke jauh-jauh menang ke 10 kalusan. Fain kobalaha paesina mangkala munyium jauh-jauh-jauh menang 20 kalusan. Fain ataha mangkala mengajima jauh-jauh-jauh karena khairu minat dunia wa pihak tak etateh lebih bagus tinimang dunia sarisina. Baida komal yakta sila di mana-mana cengkat rojul supaya rek ayana adus rojul lam yajur wal mau tepati pedi cai ayana ngocor ala syain karena si perkara minja sadihi tina jasad na itu si jawat illa mahalau sayatan lintang ti Allah bakal ngelebur ker ekta si jawat si rojul ya sayatan karena hiji kagorengan sami we Eropa lau darujatan bakal diangkat darajat jatah si rojul. Wayati bigusli khairam minad dunya jeung Allah bakal masihan sebab adusna teh si rajul khairam minad dunya nu langkung sae tinimang dunya wa mapi anjing sanesna wa anna Allah ta'ala yubahi bil malika sareng deui sanesna Allah bakal berbangga-bangga ngabanggakeun eta si rajul ka para malaikat yaqulu Allah ngadawkeun unduru ila abdi bilalatik rotin baridah tempo kurangin kabeh malaikat ka hamba kaula dina wangian anu kacida tirisna yaktasilu minal jinabah eta si abdi teh adus dina junubna ya tayakonu bari ngayakinkeun eta si abdi bi anni robbah yen sakaula teh ayeuna pangeranana asyhadukum nyaksikeun kaula karajin kabeh bi anni qorgo patulah sesuna kaula ngampura dosana eta si abdi tulisan. Jadi apa yang didapat oleh seorang istri, suami juga dapat. Tiktitan, pen kanan. Rawahusa seogusa alabi. Inta. Minada bijima edon nasar bikoli tina sapalin adab jima oge cina perkara lu disarahkan misara musani penyata perkara kodawahannya. Wato yiban pakabiti bin pa'i'in ala dawa minil tumul mana ini wato yiban jeng kudu make sesengitan temenan anjen paka karena cangkem anjen biti bin pa'i'in ku sesengitan anu melakbar nusengit nuharum lamure tempura sekina ulah nebikan kabau sumut. Enu sok aya geuna nu geugon kana paham meuli ah cenah ayeuna teu boga atuh kunaon we meuli permen mana kis naon teh permen kis ah permen naon sok marin supaya paham teu bau ulah pas engke ngadu pamatuk bau pantai endah tuh jadi kuru berseka eku permen manga ereku ayona ketu korma ereku ayon mucek didi eku sesengitan ayon semprot dan manga alat dawang kalawan ayona langgan terbiasa kan murek tempura gitu ini untuk memana ini maka anjem bakal menang almana iha karena pirang-pirang ayana papari latana pita bagian. Fahabar rahimahullah anna wujud labu minna jauh ayat ala pipa mihi mayu tibu musonib ngawartuskan rahimahullah sesuna disuprih pisan ke seorang suami teh kedah ngajadikan na cangkem na teh perkara anu matak nyengitkan kana bahan dicek diri makal kornapal seperti kembang sesengitan kekembangan berarti naon atuh de urang mah kembang melati mawar nya ayeuna geus aya nu praktis geus diolah tinggal disemprotkeun aya
Wal mustoka, kayu mustoka, kayu damar, kayu manis sebenarnya juga. Wal awad jeng kayu al hindi, hindi, kayu Hindia. Wanami dalik jeng saumpamane takornapal ilaih. Leana dalika mujibun lil mahabbah sabab takornapal jeng muliana teh ngamistikeun pikeun silih pika cinta. Nah sabab pas tempura sengit gitu. Kelek kreksonaan awak semprot untuk sikat benget poles gitu sep. Jadi kudu bersikat buuk sisir rapihkeun ae sarwa kitu. Jadi pas diaduk teh resep seungit tambah semangat tambah gairah. Coba lamun pas teu dandan mah asa bararawu cenah. Walai sadalika khosatun bila itu yang ayana teh aya eta kornapal teh eta khusus dina wengian duhur. Jadi ulah pas erek ngajima wae cenah eta ngabiasakeun nu amis-amis eta teh supaya teu bobahan bahwa matubun pisail alqot balik ta eta nu bieu teh disuprih dina sasesana waktu. Jadi waktu mana bae wae alus tah. Dua mana wanatunya. Jadi intinya anu supaya paham teu bau. Dari urama ayeuna paling geus deukeun tiku pas tagi ku pepsoren. Ya bisa nyikat. Kama syara lahu bi qali ala dawam sakumaha perkara isyara musani pikeun eta perkara kudawana ala dawam. Wa qulu fa'i dawan musani wa fa'i ismu fa'il min pahal misku yapuhu paihan dialap dina lapat pahal misku yapuhu paihan paha geus seungit non al misku misik yapuhu bakal seungit eta misik paihan kalawan seungit pisanan semerbak ceuk urang nama malah berbahasa Sunda nama eta diaranan cenah budak saha ngaranna paih tah wa qulu paih alus tah melabar ngaranna maksudna seungit melabar dari harepan supaya budak jadi terkenal gitu dah buat teh paih cenah dua orang cenah aya alus tah paih aya paih paisal paik tapaih paih kayak digerawannya dibalikkan ihpa ihpa lupa nih hey, dan idam tasarat rehuhu dimana-mana gumelar atau napi nyebar non rehuhu ambek na etayana kita misi. Kalau nggak ada ulama, walau kalau paha, tadi sebutkan lapat paha, ilah piri lintang ti, tina angin atau ibah nu bagus musengit kosoh kalawan khusus. Jadi kecap paha mah hubungannya, ejeng angin semerbak, ejeng ayana aroma wangi gitu. Atak alus, jeng ngerang alus dah. Bona teh paihan fa fa pansok pauzan paizan taima paiha paihan paihan mas darang bantunya kok pa pahaya pua paihan kumaha wae mau di kata Muhammad paihan walau kalau pilihan bisa jin dilapat paham tara diucapkan tara dipakai na nu kotor kotor tara wal mentanati jeng nu bau bau oh diharap atau diharap paling walau kalau pilihan bisa om kok paha jadi kecap paham tara dipakai tinu kotor tinu bau ini artinya teh hubungannya jeng sesengitan paham nganu sengit nu kotor malah pulaku tara ku kecap paha bahasa Arab nu kotor. Tapi bayu kalu habat riguha jadi tina harap malah bunda umum bahasana ku habat habat gis menyengat gitu cek orang naon riguha bau na tanapi ambil na itu khobisa kama pil misbah sakumana kitab misbah wa manai lapat manai jam umaniha jam lapat maniha wahya al atiyah ari maniha nyata al atiyah ayana paparin pamere
bahwa itu kalau ulat